Ngojay ngojay we meuli minuman oge teu kabeuli. Ah, Sombong amat. Mana yang minuman? Hayang atuh. Panon maneh peureumkeun, bayangkeun maneh teh keur nyedot minuman. Ih, maneh masih ganu ngabayangkeun nu jorok. Ah, sotoy lu mah. Aga, yuk antar urang meuli endog asin. Ah, jiga nama eueuh si Aga teh. Ah, urang balik deui we. Ya si Aga lagi eueuh. Naik meuli endog asin teh nganter. Malah ka eueuh urang capek-capek nganter ka lebak. Ah, eueuh jiga nama ah keur ulin mending balik deui. Nya barudak ka mana? Tuh, kabeneran aya barudak ka ditu ah. Ngaraneh keur naraon di dieu? Urang ada dagoan maneh tadi kesel. Eh, pangmajikan endog asin, uing dititah ku indung uing ke dibuluhan 5.000. Ambung ah. Burung ke dibere dibere 5.000. Sok atuh. Hayu hayu hayu. Mana duitna? Yo. Jig. Beli. Wah, enakeun euy. Mendingan dieu. Untung aya barudak ah daek dititah. Mending cicing keur capek-capek teh. Mana endog asinna? Iya. Hah? Mana endog asinna? Ya endogna, ya asina. Hah? Nu kieu? Lain nu kieu endogna. Lain nu kieu.